Mere ka polisi tah harita mah. Mere teh eta 700 teh eta teh jeung eta. Bari jeung euweuh KTP Pak RT ge nya os. Urang lieu. Lain nu anu boga ti heula. Oh, wah atuh pan ayeuna mah geus. Tah eta. Ayeuna mah geus ieu wah. Kitu. Heuh da ayeuna mah geus ieu wah geus digital atuh tinggal kita daerah mana pasti kepanggih atuh. Ku ayeuna mah teu kudu make neangan KTP kan bogona teu bitu kitu ayeuna mah geunah. Tinggal ngecek atuh tek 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 kapanggih daerah di Sukabumi Indonesia teh. Geus aya datana. Teuing eta ge pan si bos kitu. Heuh, teu kudu neangan KTP saha geus langsung. Mun arek garin nama mah ka ditu langsung. Tak ieu atana bikeun henteu kudu. Pan berpanjangna di Jakarta tah mah os, maksud si bos. Tah aya mun di dieu mah ku aing we meureun. Oh teu nyanaho pokona urang mah kitu da teu kudu make teu kudu make ngaran KTP si nu boga pangheulana henteu. Da geus eta pan dina etana aya meureun si nu boga teh ieu tinggal ngarisakeun ku si itu teh. Ku si Samsat teh da katempo meureun ieu KTP ieu bener teu boga ieu pangheulana bener. Kan aya datana. Geus we geus nama da manehna ge butuh ieu meureun. Nah, ek naon da ngartieun amun aya jelema na oge euweuh jelema na geus euweuh geus di alam dunia ek kumaha di budak-budak ka kuburan. Jelema.